Haji Sulam dagangan kampak ngajawab salamna teu kompak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tangkal salam, tangkal cerme, sarua buana kesemek. Ngajawab salam narame ngan hanjakal siganu ambek. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuh wa nastaghfiruhu wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluna nabiyya ba'da. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajmain. Wa qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udhu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja ajwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah inna fi dzalika laayati liqaumi yatafakkarun al ayah. Wa qala nabiy sallallahu alaihi wasallama, bismillahirrahmanirrahim, man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir fal yukrim dhaifa. Al hadis amma ba'd. Bismillah anu jadi wiwitan, alhamdulillah anu janten puji. Puji urang sanggakeun ka Allah Rabbul Izzati, puja urang sanggakeun ka Allah Azza wa Jalla, anu pantes dipuji-puji, anu pantes dipuja-puja ku urang sadaya siang kalayan wengi angin Allah nu Maha Suci. Rahmat miwas salamna mugia dilimpahkeun, ditetepkeun, dikucurkeun ka junjungan alam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tilap ka kulawargina, oke ka para sahabatna, ka para tabiin tabiatna, dugdugi ka urang sadayana anu janten umatna anu turut tunduk patut kana ajaran mantenna, mudah-mudahan jaga di yaumil kiamah singke ing syafaatul udma, amin ya Allah ya rabbal alamin. Para pinisepuh, tokoh masyarakat urang Ciligur sareng urang Cikupa anu kupribados dipikhormat, para alim ulama, para ustad, para kiai anu kupribados dipikhormat, segenap aparatur pemerintah setempat baik sipil maupun militer anu kupribados dipikhormat, bapak-bapak oge ibu-ibu, para pemuda sareng pamudina anu garelis anu karasep anu kupribados dipikhormat, kum kasadayana bae tiri wilah-wilah tepilih bulu anu jangkung, anu pendek, anu mancung, anu pesek, anu kupribados dipika hormat. Hadirin rahimakumullah anu sami-sami dimuliakeun ku Allah, pribados atas nami Bapak Muslimin sarang Ibu Emi, kahiji painten wilujeng sumping ka rombongan besan anu ti Ciligur, atuh nedadi hapunten anu saagenggengna boh pilina dina perkawis jamuanana kirang nyugemakeun oge tempatna nedadi hapunten anu saagenggengna. Kukituna pribados atas nami Bapak Muslimin ngarasa ruas udongkapna tamu anu sakieu seueurna panginten jauh di jugjug anggang di teang ngaleut ngengkeuing ngabandaleut ngembat-ngembat nyatang pinang, jauh di jugjug teh panginten aya maksad aya pamaksad dan anu tami rupina kanggo sambutan ti pribados atas nami Bapak Muslimin sareng Ibu Emi dicakapkeun sakieu heula, mangga salajengna ti kesepuhan calon besan panganten putra waktu sinareng tempat mangga nyanggakeun. Halo, cek. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
daun salam buah kentang anu ngawal salam sigana mikir nuju mikiran hutang tapi henteu ibunya henteu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innallaha yuhibbul witra, sesungguhna Allah mika cinta tina hal perkara anu ganjil. Nembean abdi salamna nembe dua kali kukituna ditambih sakali deui supados ganjil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abdi ngadeg sigana kirang mernah nonggongan mengkeran anu dipengker supados raos abdi kedah geser kapalih mana geserna tah mohon abdi narosela punten pak punten. Alhamdulillahirrabbilalamin alladzi nahmaduhu wa nasta'inuh wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min sururi angpusina wa min sayyiti a'malina may yahdillahu fala mudillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Ashhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz wa huwa asdaqul qa'ilin a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahirrahmanirrahim wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dhalika la ayati liqaumi yatafakkarun. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam annikahu sunnati faman ragiba an sunnati falaysa minni al ayah shadaqallahu al adzim amma ba'du. Hadratil mutahromin para alim ulama para sesepuh pinesepuh boh anu aya di lingkungan Ciligur atanapi pinesepuh anu aya di wilayah Cikupa anu tetiasa disebatkeun hiji-hijina oge teka kantun nyaeta para sepuh tokoh agama tokoh masyarakat terutama aparatur pemerintah desa Kiarasari oge perangkatna anu sami-sami dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Anu teu kakantun bapak-bapak anu ngangge saragam dipalih katuhu di simkuring anu kusimkeun pihormat oge dina siang ieu urang tiasa ngariung mung pulung ku kituna mangga langkung tipayun urang manjatkeun puji syukur ka Allah Subhanahu wa taala rehing dina danget ayeuna urang tiasa ngariung mung pulung tiasa paamprok jonghok tiasa patepang rarai tiasa patarema panangan dina raraga sami-sami urang aya di haflatul mubarokah dina nyaksian acara walimatul urus dina siang ieu. Kaping kalihna shalawat sinareng salam mugia dicurah limpahkeun ka junjungan urang sadayana nabi anu diutus pang akhirna nabi anu pang mulyana wa habibana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oge ka keluargina ka para sahabatna para tabi'in tabi'atna oge teu kakantun ka urang sadayana anu hoyong diangkeun janten umatna anu teu kinten-kinten nyuhunkeun syafaatna jaga di yaumil jaza amin ya Allah ya rabbal alamin. Ibu bapa sadayana anu sami-sami dimulyakeun ku Allah alhamdulillah dina danget ayeuna urang tiasa patepang rarai
urang angkaribung amprok jongohok tiasa patepang tiasa ngahijikeun dina hiji acara nyaeta walimatul aurus. Hatur nuhun kusim kuring diwakilan di keluarga besar Bapak Nana oge Ibu Eti rehing dina danget ayeuna anjeuna ngagaduhan maksad nyaeta bade ngadahupkeun putra anak nyaeta Jang Soleh. Ayeuna simkuring ngaraos bingah kahiji parantos ditampi oge parantos dicalikeun teras ayeuna urang parantos dipasihan jabur parantos dipasihan jamuan anu begitu seueur mudah-mudahan kasayan keluarga ti Bapak Muslimin atanapi Bapak Mus sing aya ridho Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Tasyata acan urang meningkat acara inti nyaeta ijab kabul langkung tipayun supados merenah supados genah mangga ayeuna dina acara ta'aruf atanapi memperkenalkeun kacalon panganten pameget. Tadi abdi parantos nyebatkeun Bapak Nana oge Ibu Eti danget ayeuna badhe ngadahukeun putrana nu namina Jang Soleh. Tasupados kasaksian ku sadayana mangga Jang Soleh sakedap ngadeg. Tah mangga ngadeg heula Jang. Ibu sadayana Bapak parantos ka Uninga tah ieu nu namina Jang Soleh teh putra ti Bapak Nana oge Ibu Eti anu bade didahukeun insyaallah jam ieu atanapi jam 15.00 jam 3 sore bakal diakad nikahkeun nu namina Jang Soleh. Tos mangga Jang. Kumaha Pak? Aya kumaha bade naon? Mungkin heula. Hatur nuhun tadi parantos kauningakeun ku urang sadayana dina ta'arufan atanapi memperkenalkan diri calon panganten pameget nu namina nuwastana Jang Soleh putra ti Bapak Nana. Kangge salajengna simkuring oge rombongan nyuhunkeun hapunten anu saageung-ageungna bilih kasumpingan simkuring oge rombongan parantos mengganggu atanapi aya istilah paripaos saur sepuh mah kirang tata kirang titi kirang duduga priyoga nyuhunkeun dihapunten anu saageung-ageungna bilih tina sikap bilih dina penampilan aya anu teu sapagodos sareng manah ibu bapak sadayana tina sohibul bait Bapak Mus sakalide nyuhunkeun dihapunten anu saageung-ageungna. Kangge salajengna anu jantan sepuh Jang Soleh dina raraga bade mengawali dalam sebuah kehidupan rumah tangga harapan dan doa untuk kedua orang tua mudah-mudahan Jang Soleh sabadana diakad nikahkeun tangtosna jantan keluargana anu sakinah mawadah warohmah kukituna tekirang-kirang anu jantan sepuh mudah-mudahan Jang Soleh dina sabadana akad nikah sing dipanjangkeun jodona amin sing dipanjangkeun yuswana sing diseueurkeun rezekina oge digampangkeun milik usahana amin ya Allah ya Rabbal alamin. Kangge salajengna Jang Soleh dina raraga ngawitan rumah tanggi istuning atah istuning teu apal nanaon dina bab rumah tangga kukituna mangga bade nyanggakeun sabadana akad nikah jirim jinis Jang Soleh istuning waraheun istuning wurukeun mangga bade nyanggakeun ka nu jantan sepuhna ti panganten calon panganten istri. Ayeuna lamun urang ningali jaman ayeuna
ulah ketika putra-putri urang dina menghadapi rumah tangga nu namina oge belajar, pasti tibatan leuwih, pasti tibatan pinter, bakal sagala rupana oge serba kekurangan, serba atah, serba pasti naroskeun kedah kumaha rumah tanggi anu hoyong dina kecap ridho Allah oge dina sakinah mawadah warohmah. Taku kituna nu jantan sepuh tijang soleh bade nyuhunkeun kapin sepuh atanapi nu jantan sepuhna anu jantan bade calon mitoha bade nyanggakeun jang soleh istuning dina bab rumah tangga belajar. Kukituna ulah kirang-kirang ketika menghadapi rumah tangga ulah weleh-weleh anu jantan orang tua nasehat oge pituah mudah-mudahan berkah salamet lungsur langsar dina rumah tanggi jang soleh. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Kangge salajengna angkaribung ngeulut ngangkeuy ngabandaleut ngembat-ngembat nyantang pinang aya anu dijingjing aya anu dipanggul aya anu digotong eta mah mangrupikeun istuning kaheman kadeudeuh kaasih anu jantan sepuh ibu ramana jang soleh. Ulah ditingali seueurna nanging mangga ieu mah niat tulus dina kolbu anu pangjerona anu jantan sepuhna mudah-mudahan eta tadi anu katingali kurang sadayana sing seueur manfaatna dina enggoning ngajalankeun rumah tanggi jang soleh kapayun. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Kangge salajengna tadi parantos ditaros parantos ditalek naon maksad oge tujuan tebih-tebih jauhna ticik Ciligur dongkap ka Cikupa teu aya sanes aya lima hal anu bade didugikeun anu bade disampaikeun tina kesempatan anu berbahagia ieu. Anu kahiji bapa nana oge ibu eti oge jang soleh bade nyambungkeun tali silaturahmi bade nyaketkeun tali duduluran tali wewargian mudah-mudahan niat sae jang soleh oge bapa nana ibu eti niatna nyaeta nyambungkeun silaturahmi mudah-mudahan hikmah tina niat tadi bakal aya rizki anu teu disangka-sangka oge mudah-mudahan yuswa jang soleh oge engkin calon tina istrina sing dipanjangkeun yuswana. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Teras anu kadua nyaeta bade nyambungkeun silatul jismi bade ngadahupkeun bade nikahkeun bade akad nikahkeun jang soleh tahampunten anu saageung-ageungna jang soleh dongkap ngan saukur dongkap aya paripaos saur sepuh mah tiluhur sausap rambut ti handap sahibas dampal anu di tengah sagede mutu anu dielus-elus leuleusna siga tahu pangabekina sakali saminggu eta mah insyaallah mangrupikeun pangabeki atanapi kagemaranna kaum ibu-ibu. Kangge satrasna oge anu katilu bade nyambungkeun silatul wa'di bade nyambungkeun silatul wa'di sababaraha waktos anu kalangkung di dieu parantos ngariung sauyuk sauyunan sapagodos sepuh sareng sepuh yen tanggal 23 Oktober 2018 hari Selasa bakal diakad nikahkeun nyaeta jang soleh tah dina menit ieu pisan dina detik ieu pisan dina jam ieu pisan bade nyumponan janji anu parantos diikrarkeun ka pungkur ku bapak nana ka keluarga bapak Mus janten anu katilu bade nyambungkeun silatul wa'di nyaeta bade ngabuktuskeun
bade menepati istilahna perjanjian anu parantos disepakati. Teras anu kangge satrasna bade nyambungkeun silatul mal. Mudah-mudahan tadi anu parantos diangkut ku mobil, anu parantos dicandak ku ibu-ibu sadayana, ieu mangrupikeun modal dasar dina rumah tanggi jang soleh. Tah nyambungkeun harta benda anu saalit ti keluarga bapa nana, oge ka keluarga bapa mus, mudah-mudahan sing seueur barokahna ti Allah Subhanahu wa taala. Panginten sakitu anu tiasa didugikeun, hapunten anu saseueur-seurna bilih aya cariosan atu merenah, aya cariosan anu parantos nyinggung atanapi teu mupakat teu sapagodos sakaleudeung nyuhunkeun hapunten. Tah panginten sakitu anu tiasa disanggakeun, anu parantos ditaros ku pinesepuh perwakilan ti calon panganten istri abdi wawakil ti keluarga besar bapa nana oge ibu Eti ngadugikeun pamaksadan di danget ayeuna. Mudah-mudahan sakadik seueurna ibu bapa sadayana tiasa ngamaklum, tiasa ngartos jelas ti pamaksadan urang sadayana oge rombongan anu dongkapna ti kampung Ciligur. Sementawis sakitu anu tiasa disanggakeun, tiasa dilajengkeun, sabadana aya penampian ti calon panganten istri anu diwakilanku pinisepuh. Sakitu anu tiasa disanggakeun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo. Alhamdulillahirabbil alamin. Nembe parantos diucapkeun kalawan jelas tur etes bentes di sesepuh panten pamegat. Maksud nama nyata kaeji bade silaturahim ari silatnya nyata nepangkeun rahim teh beuteung cenah cek bahasa heureuna mah, tapi silaturahim teh nyata nepangkeun babarayaan. Atuh anu kaduana saur sepuh tadi nyata bade masrakeun putrana anu namina Jang Soleh painten di luhur sausap rambut, di handap sausap dampal, anu di tengah anu sajengkal tina bujal cenah mangga nyenggakeun ditampi teu neng. Ditampi. Alhamdulillah ditampi. Jang kadi jang, terus ditampi jang. Bapak ngali bapak. Sok kadi jang. Di dia. Tadi jangnya ti panganten istri saurat teh. Bapak kena pangsaurkeun ka panganten pamegatnya saurat teh kieu jang. Ka pasar meser markisa di wadahan di kalengan. Tegera-gera dinten Salasa, Neng Nur tos disabar royong pangantenan. Ka pasar ka pangalengan meser leupeut salawean. Aa Soleh saur Neng Nur teh upami atos pangantenan hayu urang jalan-jalan. Itu. Rupina sambutan ti pribados atas nami sesepuh atanapi atas nami bapa muslimin sareng ibu Emi dicekapkeun sakieu. Pacaran dipila meser akar eri sarang kaca enteng acarana tong lila-lila margi nungalanteur tos pareuri beuteung. Airul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sok bangga ka ti keluarga bapa nana untuk simbolis penerimaan Jang Soleh mangga dipasihkeun antara orang tua dan kadoan. Sok anu enteng we. Ibu Eti sepeng nya langsung dipasihkeun ka Ibu Emi. Sok pasihkeun tahan terus berjabat tangan sasalaman. Sok ningali ka kamera. Terus barakallah mudah-mudahan pamasihan atanapi pengikat di keluarga Jang Soleh oge neng mudah-mudahan sing aya barokah manfaatna ieu mangrupikeun modal dasar dina rumah tanggi Jang Soleh. Tadi parantos dicekapkeun parantos ditutup ku sohibul bait
urang salajengna ngantosan Bapak Naib kumargi acara akad nikah insyaallah jam 3. Tah ayeuna sementara waktos jam 2 lebih 27 menit. Terus teu? 30. Oh 24 mohon. Kangge salajengna kumaha mangga abdi nyanggakeun ka Sohibul Bait? Hari ini. Saya selaku petugas peserta nikah pada KUA Kecamatan Compreng alhamdulillah bisa hadir sekalipun sedikit telat. Nah, tapi tidak mengurangi sesuatu apapun dan Allah akan mencatat niat Bapak dan Ibu dan saya semata-mata untuk mencari ridha Allah Subhanahu wa taala dan tentunya saya sekaligus akan memandu jalannya acara Walidnutul Arus pada kesempatan sore hari ini. Sehubungan kedua mempelai telah memenuhi persyaratan baik yang diatur oleh undang-undang juga peraturan pemerintah yang lainnya, maka pada kesempatan yang sangat mulia ini saya selaku petugas penjat nikah tidak akan melakukan pemeriksaan ulang. Pemeriksaan dan lain sebagainya sudah dilakukan di kantor KUA Kecamatan Copreng. Oleh karena itu kepada ananda mempelai laki-laki untuk segera menyerahkan mas kawin yang telah disepakati kepada calon mempelai istri dan dilanjutkan dengan penandatangan berkas. Kami persilahkan kepada mempelai laki-laki. Iya. Iya. Berupa uang ya. Selanjutnya penandatangan berkas kita awali dari mempelai laki-laki. Iya. Ah, soleh. Alhamdulillah, dengan berakhirnya penandatangan berkas dari masing-masing saksi yang pertama adalah Bapak Arsan,
saksi yang kedua Bapak Damin. Tentunya kedua saksi nanti akan menentukan sah dan tidaknya qabul yang akan disampaikan oleh mempelai laki-laki pada kesempatan ijab qabul antara wali atau yang mewakili. Untuk selanjutnya, mari kita bersama-sama membaca dua kalimat syahadat istighfar kepada yang terhormat Bapak Adim selaku petugas pencatat nikah Desa Kiara Sari untuk memandu acara selanjutnya. Kepadanya kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'du. Bapak Ibu yang kami hormati, wabil khusus calon kedua mempelai, alhamdulillah semua sudah ditanda tangani. Namun sebelum akad nikah kita mulai, terlebih dahulu kita diketahui bersama dari rukun nikah yang lima. Yang pertama calon pengantin laki-laki yaitu yang soleh. Kemudian rukun yang kedua dari calon pengantin perempuan yaitu nama Nur Sa'adah binti Bapak Muslimin. Kemudian rukun yang ketiga Bapak Wali Bapak Muslimin. Kemudian yang rukun keempat dua orang saksi, yang pertama Bapak Arsam, kemudian saksi yang kedua Bapak Damin. Dan yang terakhir dari rukun nikah adalah ijab qabul. Ijab qabul adalah pernyataan dari calon pengantin laki-laki yaitu yang soleh. Nanti ijab qabulnya bahasa Indonesia aja. Ya, bahasa Indonesia insyaallah ini sudah dilatih, sudah dipandu di kantor urusan agama Kecamatan Compreng, sudah lancar. Ya, mudah-mudahan niat kita bersama berkumpul di sini kita niati mau beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Mangga ayana orang sarang-sarang maos istighfar, maos dua kalimat syahadat, ku urang doakeun mudah-mudahan yang soleh oke Neng Nur Sa'adah sabadan akan nikah jantan keluarga anu sakinah mawadah warahmah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Mangga sadayana. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Min kulli dambin. Min kulli dambin. Wa adim wa atubu ilaih. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wa ashhadu anna Muhammadur Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah. Wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wa ashhadu anna Muhammadur Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Wa ala ali sayyidina Muhammad. Wa ala ali sayyidina Muhammad. Kang Muslimin ke mana? Kang Mus ke mana? Kang Mus ka diheula. So, yang wajib menikahkan pada sore hari ini Neng Nur Sa'adah akan ditikahkan kepada yang soleh bin Bapak Nana adalah
bapak muslimin. Hak mutlak yang tidak bisa diganggu gugat adalah kang muslimin yang akan menikahkan putrinya, Neng Saadah, Nur Saadah. Mohon sok ayeuna Neng nyuhunkeun izinna iridona ka bapak. Sok bari sesalaman. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak. Bapak. Abdi. Abdi. Ayeuna. Ayeuna. Nyuhunkeun. Nyuhunkeun. Diwalian. Diwalian. Nikahkeun abdi. Nikahkeun abdi. Ka Aa Soleh. Ka Aa Soleh. Putrana bapa Nana. Putrana bapa Nana. Kalian mas kawin. Kalian mas kawin. Ngangge artos. Ngangge artos. Nu ageungna. Nu ageungna. 20.000 rupiah. 20.000 rupiah. Dibayar tunai. Dibayar tunai. Abdi ikhlas. Abdi Ridho. Abdi ikhlas, Abdi Ridho. Kang Musnya tadi putrina nyuhunkeun kang. Nyuhunkeun diwalian. Pakai ieu. Nyuhunkeun diwalian. Kang Mus siap ngawalian. Bade ngawakil geun. Jawab heula. Ikhlas. Ikhlas. Ridho. Ridho. Kangge pelaksanaanna bade ku Kang Emus atanapi bade ngawakilkeun. Bade ngawakilkeun. Bade ngawakilkeun. Ka saha ngawakilkeunana? Ka Bapa Naib. Oh, mohon ka Bapa Naib leres tah. Walaran 100. Sok ayeuna ka Bapa Naib nyuhunkeun bade ngawalian nya. Sok bae salam, Pak. Ditunggu abdi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bapa Naib. Bapak Gentar, abli ngawakilkeun ka anjeun nikahkeun putri abli nu namina Neng Nur Saadah ka Ujang Soleh putrana bapa Nab kalawan mas kawin ku artos nu ageungna 20.000 rupiah dibayar tunai. Abli ikhlas, abli ridho. Napinya apa nya? Iya. Mangga ayeuna kalau tunai. Latihan dulu, latihan dulu. Kami nanti masih yang apa-apa kontan jawabnya ya. Biasanya tunai. Iya. Bukan tunai, saya terima nikah. Oh iya. Iya. Tunai. Tunai. Saya terima nikah. Ya, saya terima nikah. Terus dan kawinnya Nur Saadah bin Bapak Muslimin dengan uang. Dengan mas kawin. Dengan mas kawin uang. Saya terima nikah dan kawinnya Nur Saadah binti Muslimin dengan mas kawin tersebut tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Neng Nur Saadah bin Bapak Muslimin dengan uang tersebut dibayar tunai. Dengan mas kawin. Oh, dengan mas kawin. So, baik ya. Tunai. Tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Neng Nur Saadah binti Bapak Muslimin dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Iya. Kalau saya bilang tunai, nah, tunai. Nanti tebanya terakhir, ya. Tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Neng Nur Saadah binti Bapak Muslimin dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa bihi nasta'inu. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd.
Qala Allah Ta'ala fi kitabil karim, bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Faqala aydun, bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah. Inna fi dhalika la'ayatin liqaumin yatafakkarun. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Astaghfirullahaladzim, innallaha ghafurur rahim. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Soleh, saya nikahkan dan kawinkan Neng Nur Sa'adah binti Muslimin kepada engkau yang bapak walinya telah mewakilkan kepada saya untuk menikahkannya dengan mas kawin berupa uang sebesar Rp20.000 tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Neng Nur Sa'adah binti bapak Muslimin dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Sah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa dukhrina wa maulana Muhammad wa sallim radiyallahu tabaraka wa ta'ala kulli sahabati rasulillahi azma'in. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Allahumma barik li hadzal arus wa zawjatihi fi umrihima وارزقهما ولي بينهما كما علمت بين آدم وحواء ولي بينهما كما علمت بين آدم وحواء ولي بينهما كما علمت بين إبراهيم وسارة ولي بينهما كما يوسف وزليخة ولي بينهما بينهما سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وخديجة الكبرى. Allahumma ajla bainahuma mawadatan wa rahmah warzukma waladan sihan warizkan halalan wasian wa taufiqan li taha wasna khatima. Allahumma ahyina wa imahayatan tayyibatan warzukna wa imahafiatan fi dunya wal akhirah. Rabbana hablana min azwajina wa duryatina kurata ayunina wa ja'al daqina imama. Rabbana atina fi dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, akad nikahnya Ananda Soleh dengan Neng Nur Sa'adah telah selesai. Yang pertama tentu saya menyampaikan selamat menempuh hidup baru. Mudah-mudahan Anda mampu melaksanakan tugas dan kewajibannya baik sebagai suami juga sebagai istri. Dan sebelum saya pamit, untuk izin meninggalkan tempat ini ada sigok talik, ya, mau dibaca sendiri atau mengikuti? Bismillahirrahmanirrahim. Pada hari ini Selasa tanggal 23 Oktober 2018 saya berjanji dengan sungguh hati bahwa saya akan mempergauli istri saya yang bernama Nur Sa'adah binti Muslimin dengan baik menurut ajaran syariat Islam. Demikian ucapan psikotalik saya dibaca di depan istri saya atas nama suami Soleh. Alhamdulillah, yang terakhir saya akan menyerahkan dua buku nikah kepada dua pasustri, pasangan suami istri yang baru saja diikrarkan atau diakadkan. Pertama dan terakhir buku nikah ini saya sampaikan, saya serahkan, jangan ada niat sedikit pun dikembalikan lagi, selama-lamanya milik Anda berdua, ya.
rupanya cukup sekian dan terima kasih. Kurang dan lebihnya mohon maaf. Diakhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan pengeras suara kami kembalikan lagi kepada pengatur acara. Dan terima kasih yang sebesar-besarnya.